Tadinya mah si kami teh mau jajan jajanan SD, tapi ternyata hujan. Ya udah, kita ngabaso dulu aja ya di baso langganan si kami yang bener-bener leko, enak, terus bener-bener misdase. Kalau masih nanyain di mana eta teh, teteh, tah aya di Jalan Laswi, ngaranna teh Baso Akur Garut. Di dieu teh aya batagorna, aya baso cingsang sama baso urap. Yang bikin spesial di dieu mah si basona teh bener-bener ala Garut gitu, barudak, jadi pakai chili oil kayak gini, dipakein bumbunya teh misdase, ku si emangnya teh bener-bener lekoh. Pokoknya mah wah, bener-bener mantep banget ini mah, hujan-hujan dingin ngebaso kayak gini. Ya udah we, langsung dimakan aja. Pasti makan batagornya teh, wah, enak banget ini mah, batagor dijadiin baso juga. Pasti makan si basonya teh, wah, bener-bener enak banget, berdaging, terus isian cincangnya teh ada cabai rawitnya gitu, jadi bener-bener tambah pedas. Apalagi kalau yang baso cincangnya mah, wah, tambah mantap. Ngan hanjakal ya, si emang baso cincangnya udah habis, jadi kebagiannya yang baso urat aja. Jangan lupa makannya teh dipakein mie sama togenya, togenya teh mentah, wah, biar tambah enak. Tuh ada isian telurnya juga, bener-bener full banget sih isiannya teh. Jejelia sinya teu wadek, ha. Ieu teh mah ngeunah pisan. Urusan minumannya mah tinggal disebor aja pakai jus mangga. Wah, udah makan yang pedes-pedes langsung jus mangga, bener-bener enak banget, segar ke tenggorokan si kaminya juga. Lanjut part 2, atau jajan bakso di mana lagi ya?